Seterusnya anu baris nyandak atau nabi macakan surat awal inna afayna al-kautarnya. Insyaallah baris kecandak kedua jalmi anu kahiji nyata saderek Ibnu bin Bapak Asrori Kampung Muara Dingwangen. Anu kedua saderek Robi bin Bapak Sumitra Kampung Ciapuk. Waktu sinarang tempat simpri bados nyumanggakan. Partisipasi nanya, alhamdulillah katampi kelayan ageng manah kami sedayana, alhamdulillah mudah-mudahan ngajadikeun saksi ingin jaga di yaumil kiamatnya ngagung-ngagung atanapi ngaririyah kana putra putrina anu parantos ngahotamkeun Al-Qur'an, mudah-mudahan eta Al-Qur'an sing ngajadikeun saksi atanapi ngajadikeun syafaat ingin jaga di yaumil kiamat, amin ya rabbal alamin.